Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Qurratul Uyun bagian halaman 28. Hancakna bet wahsus bidak watikal abroro wadu'uhum. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya Allahu ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahsus jeung kudu nangtukeun anjeun bidakwatika kalawan undangan anjeun al-abroro ka pirang-pirang jalma anu hade. Wad'u jeung kudu ngundang anjeun atawa ngajak anjeun hum ka itu abror. Wada jeung ninggalkeun anjeun zawil fiski ka jalma anu ngabogaan kapasekan. Wada jeung kudu ninggalkeun anjeun zawil fiski ka jalma anu ngagaduhan kapasekan tahwi tah ngumpulkeun anjeun ar-rusda kana bener fil amalin dina amal. Wa an Imran bin Husain katampi hadis di Imran bin Husain annahu saestuna itu Imran eta qala parantos ngadawuh itu Imran. Nah geus ngalarang na ka urang sadayana saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ijabati ta'amil fasikin tina nyumponan ngajak daharna pirang-pirang jalma fasik. Intaha paragat kasauranana itu Imran bin Husain. Wa alla yuhmila jeung yen ulah nganggurkeun itu jalma aqribahu ka pirang-pirang barayana itu jalma. Wa asdiqahu jeung kapirang-pirang sobatna itu jalma. Fa inna fi takhsisil ba'di dasanyana eta tetep dinanangtukeun sawarehna ihasan ari aya ngagiraskeun lil baqin ka anu sasesana. Wa tajibu sareng wajib naon ijabatuman nyumponanana jalma ayana anu nangtukeun itu man. Wa ingkana jeung sanajan bukti itu man teh so iman eta anu puasa alal masyhur numutkeun kaul masyhur. Wakila jeung geus dicaritakeun naon lafad tustahabu. Tustahabu disunatkeun itu ijabah liqaulihi karana aya dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pima dina perkara. Rawa anu parantos ngariwayatkeun hukana eta ma saha Ibnu Umar Imam Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Lafad idada'a ahadukum ila walimah. Idada'a di mana-mana ngundang saha ahadukum salah sahiji aranjeun kabeh ila walimata kana walimah. Falyati mangka kudu datang itu ahad hakana itu walimah. Fa ingkana mangkalamun bukti itu ahad te muftiron eta anu henteu puasa. Fal yut'im mangka kudu dahar itu si ahad. Wa ingkana jeung lamun bukti itu ahad te so iman eta anu puasa. Fal yad'u mangka kudu ngadua itu si ahad. Wa man jeung sahajal mana dakhola anu asup itu man kana walimah ala ghairi da'watin netepan kalawan henteu diundang. Dakhola tah asup itu si iman sarikon barina saperti jalma anu maling. Wa khoroja jeung kaluar itu si iman teh mughiron barina anu ngarampo. Wa qala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapan. Syarru ta'am ta'amul walimah. Syarru ta'ami ari panggoreng-gorengna kadaharan eta ta'amul walimah dahareun walimah. Yud'a diundang ilaihi kana itu to'am saha al-agniya'u pirang-pirang jalma nu beunghar. Wa yatruku jeung ninggalkeun jalma al-fuqara'a ka pirang-pirang jalma fakir. Wa man jeung saha jalma'na lam yajib anu henteu nyumponan itu man. Faqad aso maka nyata maksiat itu man Allaha ka Gusti Allah wa rasulahu jeung ka utusan Allah. Lakin tajibu tatapina wajib naon al ijabatu nyumponan bisyurutin kalawan pirang-pirang syarat. Asyara geus isarah musoni fil mukhtasor dina kitab al mukhtasor li khomsatin karana lima.
minha eta tetep tina sawarehna itu syarat atau khomsah biqaulihi ari kalawan dawuhan musannif in lam yahdur lamun henteu hadir saman jalma ya ta'adha anu nganggap pilara sahabi itu eman wa munkarin jeng lamun teu aya pamungkaran eta tetep kafarosin haririn sapertikeun amparan tina sutra wasuarin jeung pirang-pirang gambar ala jidarin dina pirang-pirang tembok wa kasrati zihamin jeung lobana pasasedek wa igla kibabin jeung nulakanana panto dunahu anu aya ditukangan itu jalma wa nadzoma jeung geus nganadzomkeun jumlatan kalawan sajumlahanana min hatina itu khomsah atawa syurut saha al-alamah anu seueur ilmuna Abu Abdillah tegesna Abu Abdillah Sayyidi Muhammad At-Tawidhi Ibnu Saudah rahimahullah tegesna Ibnu Saudah rahimahullah biqaulihi kalawan dawuhanana itu syekh lapad li muslimin bi ghairi ba'din aw wahal li muslimin eta tetep pikeun jalma muslim bi ghairi ba'din kalawan henteu mikangewa awahalin atawa matak jeblog atawa mantak kotor awhadurin atawa paharaman awnadhori kaumin atawa ningalina kaum man kajalma akala anu dahar itu uman awkosoda atawa ngamaksud itu uman alfakhro kana kumagung atawa kana keagungan bima kalawan perkara bihi anu eta tetep dina itu uma fa'alun ari migawe na itu jalma au aklil mad'uwi atawa ngadaharna jalma anu diundang sauman kana bawang bodas au basol atawa kana bawang berem au kholato atanapi pacampur au kholaton nisa'i atawa pacampurna pirang-pirang awewe birrijali kalawan pirang-pirang lalaki au irfadda'i atawa kanyahuanana jalma anu ngondang bisu ilhali kana goreng tingkah au kana atawa bukti itu da'i te eta mar'atun awewe walaisat jeng lain itu mar'ah te mahroman eta mahramna au amrodan atawa amrod atawa budak lalaki anu rek balik tahopu anu mikasion anjen minhuti itu amrod maksaman kana migawe dosa wa inda ajeng lamun ngondang kaka anjen saisnani dua jalma qaddim mangka kudu ngaheulakeun anjen awalan ka anu kahiji fa inta sawaya mangka lamun akur itu isnani paadna mangka anu pangdeukeutna naunana manzilan imahna wa min adabil ijabati jeung eta tetep dina sawarehna pirang-pirang tata krama nyubadanan Allah yaksida ariyen ulah ngamaksud itu jalma biha kalawan itu ijabah qodo asyahwatil batni kana nyumponan kahayang beuteung balian wi balikta kudungan niatan itu si jalma biha kalawan itu ijabah itba'a amri syari'i kana turut parentahan syari Allah jeung rasulna wa ikramu akhihi jeung ngamulyakeun dulurna itu jalma wa idkhala surur jeung ngasupkeun kabungah alaihi ka itu akhi wa ziyaratahu jeung kana ngazarahan itu akhi wa siyanata nafsihi jeung kana ngaraksa dirina itu jalma ansu idzoni tina goreng sangka bihi ka itu akhi fim tinaihi dina mumpangna itu jalma suma asyaratul isyarah kinadim ilama kana perkara ya jatanibu anu ngajauhan itu jalma fil walimati dina walimah biqaulihi kudawahan kinadim lafad wal ya jatanib masya'a fil walaim wal ya jatanib jeng kudu ngajauhan jalma ma kana perkara sa'anu nyebar itu ma fil walaim di pirang-pirang walimah sohi he batur kami minal munkari tina pamungkaran wal jaroimi jeng tina pirang-pirang dosa kajamihi seperti kumpulna itu jalma ar-rijala kapirang-pirang lalaki wan nisa'a jeng kapirang-pirang awewe muharramun anu diharamkeun syar'an cek syara' wa tob'an jeng tobe'at ja'anu datang itu tob'an
Wakis jeung kudu ngiaskeun anjeun wakal hina jeung saperti macaran leungeun wakal wala wili jeung saperti jejeritan bakat bunga minal haro iroti tina pirang-pirang awewe anu merdeka kudu ngaraksa anjeun almasaila kana pirang-pirang masalah wal khomru jeung kanang wal khomru jeung nginum arak wasarju jeung numpak kuda ma'al bikaroti sarta pirang-pirang parawan minal manakiri ti sawarehna pirang-pirang pamungkaran fa'u mangka kudu ngaraksa anjeun al isyarata kana ieu isyarah akhbaro rahimahullahu annahu wallahu alamu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.